Mang, mang. Udang. Ye. Ye, geuning aya empus euy. Aduh, pas pisan ieu teh nya. Bapak teh buka pagawean ieu teh euy. Pagawean? Heeh, aduh. Pagawean naon ieu? Jukut ni bala nya. Jukut. Daek digawe di dieu. Daek sok. Oh nya. Siap. Cing, heeh, ieu ieu duitna nya. Cila nyokot ka imah. Nya sok. Wan. Sok didagoan di dieu. Ye, ye duitna nya. Nya sok mangga dieu. Tah, ye. Nya nuhun. Wayahna anggeuskeun nya. Nya, siap, Babar siap. sing kabersih pokona Nya, siap, ka kitu. siap. Nya. Heeh, jung ka ditu ah. Nya. Eh, teh heula pada teu aya batur abdi teh kudu neangan deui saurang euy. Heeh, jung neangan pokona mah duit sakitu kudu mahi. Oh, nya siap, siap. Heeh, jung ka ditu ah. Turun deui ah, tunduh. Ye, kebenaran aya Ujang euy, bantuan urang Jang. Cong cacaang di ditu tuh di kebon Mang Sota. Oh, bener lah kebenaran euy, uing keur neangan duit teh jeung ngabuburit. Boga duit ngabuburit euy. Di mana hayu? Tenang lah aya duit mah tah, duit tah. Cong dibagi dua ieu teh. Urang pada kudu cacaang heula ka ditu, ka kebon Mang Sota teh jadinya. Ayo. Hayu lah, ayo kita mah uing semangat ya duitan mah, yuk. Eh lapus euy, meni bala pisan ieu mah euy. Ai urang cacang narek make naon teh mekel naon urang. Oh, pirak kudu direbutan Nya heula. oh, eh enak mending ala we buah hayu. Bae tong bebeja ka si Mang Sotana mah. Bae urang. Nya bener. Mulai nu kanyahoan oh. Heuh. Nya, oh iya. Ayo ah. Ayo, tangan teh kajulah tangan. Tangan tangan teh. Iya. Sok pus ala pus lah. Gaskeun, teka tepi euy. Oh, nah kuing tadi lah, kuing, kuing, Iya, kuing. iya. Sok sok. Ada kamarang eta. Wah lah, tenang. Undang euy, itu euy. Bawa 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 gua nak. Cik, itu budak naon? Kemarin rimpo kitu bejakeun ah ka Mang Sotana ah. Mang, Mang, baru udah kemarin limbo ah. Saha nu maling buah? Si Bus ujung si bontot. Ye, apaan teh titah digawe ku bapak teh. Oh, tanda tangan wae, Mang. Udah tangan ku bapak yuk ditu ah. Ayo tuh. Nya, ane teh barudak titah digawe teh ka kikituan deh. Nya, Carekan kitu aing ah. Je, pus, itu aya Mang Sotana euy. Ka dieu. Ye, heueuh. Sebenarnya naon ieu? Titah babat ka ngala buah atuh kumaha ieu teh? Ye, Mang Sota tah si Empus tuh ngajak ngala buah teh tadi teh. Ih, silih mah tuh ka uing. Ya oh si lain tadi. Kapan si lain nu ngajak sok? Ngajak ngala buah. Kade, eh. Ulah kitu nya. Untung ya aya budak ngabejaan ka bapak ieu. Ku bapak diberi kepercayaan teh ulah kitu ah kade ah. Siap Mang lah. Siap Mang atuh. Awas sekali-kali deui sah. Siap Mang lah. Mohon, mohon. Nuhun, nuhun. Hujung ka ditu ah. Mohon, mohon, mohon. Di bos ah, balik Iya, bos. balik ah. Tuh balik nu tadi gawe teh ah. Ayo cap ah. Jih, bos, urang syukur oh dititah balik duit tadi urang oh. Semoga urang mah Lah, titah balik, jong make buburit ah. Ayo, Iya, ngabuburit ah. ya. Kela-kela kunaon ieu balik deui. Heuh nya ka mana budaknya geus balik kitu euy. Tuh udah itu, Mang. Je teang cep duit lakuan geus di ditu euy. Eh, atuh, ada Bapak gas. tadi euy aduh. Sekian dan terima kasih bersama saya Bahan Debleng Dan saya Cep Ubrus dan saya Jang Bontot Dan saya Ampus. dan saya Api Junen Dan saya Mang Sota. Semoga kalian terhibur.